Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la maghluba illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim min kulli dhanbin azim wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dhunub. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Faya ayyuhal hadirun fattaqullaha haqqa tuqatih fala tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Hadrami, wa syuri'at lailatal isra'i min ghairi wasitati wahyin fi asyrafil awqati wal ahwali wa lam yusharikha fi dhalika syai'un min wajibatis syar'iyyati wa sumiyat salatan listimaliha ala du'a wallahu a'lamu bi muradi. Hormatin simkuring kesana pun guru kesepuhan kalian disepuhkan di tempatan dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hormatin simkuring para alim ulama wal hukama wal ju'ama, para asatid wal asatidah, para ajengan, para kiai sami-sami hadir di majlis dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Hormatin simkuring sadayana kaum muslimin wal muslimat, dinangtos jamaah ahli pengawasan di tempat, warga masyarakat muhadir di tempat, para bapak, para ibu, dinangtosnya para ibu mahaya sebagian tina jamaah Aldebar Sangkanding. Jadi jamaah RCTI unggul. Hormatin simkuring santriwan santriwati sadayana muhadir di tempat, khusus para pemuda, para pemudi, sami-sami hadir di tempat dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayat salah sawios kisah tepatna dina kitab Sahih Bukhari nyarioskeun tentang kisahna Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Numana dina kitab Sahih Bukhari opat jilid eta 7.000 lebih hadis menceritakan berbagai hal, termasuk hadis-hadis dari Tikror. Dirinya dicarioskeun aya kisah nunamina Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal teh kalebet salah satu sahabat Rasul dina zamanna nu kalintang pisan pinterna, nu kalintang pisan cerdasna. Tapi cerdasna lain cekurang cikalang. Cekurang cikalang mah cerdas teh cerbodas. Ini susu ya. Jadi cerdas pinter luar biasa. Rasul diacan kantos Yeselan ngambekkan mengenai Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Tetapi ilahi saat Sayyidina Mu'adz bin Jabal ngalaksanakeun sholat wengi, tepatnya ngalaksanakeun sholat isya. Begitu Sayyidina Mu'adz bin Jabal ngalaksanakeun sholat isya, tiba-tiba ada seorang pekerja
Dina riwayat nama disangkeun pekerja eta teh seorang petani ngiring makmum ka Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz bin Jabal terangkeun bahwa di pangkeunana aya ngiring makmum dina nalika keur waktu salat Isya. Rakaat kahiji Sayyidina Mu'adz bin Jabal sabada maca surah Al-Fatihah. Eta Sayyidina Mu'adz bin Jabal sabada maca surah Al-Fatihah, maca surah Al-Baqarah salamatan. Makmum stres. Rokan ieu salat. Rokan kahiji wae surah Al-Baqarah salamatan. Istirahat mata ieu salat. Rokaat kedua sabada maca surah Al-Fatihah, Sayyidina Mu'adz bin Jabal maca surah An-Nisa salamatan deui wae. Makmum beuki edan. Wah, ieu geus makmum ieu salat ketika lailatul qadar. Nu akhirna eta makmum kabur tina salat berjamaahna. Beres datang Sayyidina Mu'adz bin Jabal, assalamualaikum makmum geus hadur. Nu akhirna eta makmum saking sieun diseuselan ku batur Sayyidina Mu'adz bin Jabal sumpinglah ka baginda Rasul, ya Rasulullah, hapunten abdi neren dijumlaksanakeun salat berjamaah sareng Sayyidina Mu'adz bin Jabal, abdi teh euih dipayun, abdi teh muparopos sareng anjeunna ditaros ku baginda Rasul. Kunaon maneh atuh make paliti heula? Saur eta makmum, saur eta petani, aku udah kira-kira ke sholat Isya Sayyidina Mu'adz bin Jabal sabada Fatihah maca surah Al-Baqarah. Rakaat kedua maca surah An-Nisa. Kapan abdi ke baginda Rasul seueur pada meuan? Bagaimana reaksi Rasulullah SAW? Apakah Rasul memarahi makmum tersebut ataukah memarahi Sayyidina Mu'adz bin Jabal? Ternyata saat itu baginda Rasul terlebih dahulu memanggil Sayyidina Mu'adz bin Jabal untuk diminta klarifikasi. Ieu poin kahiji pelajaran jakuran di mana aya masalah bahwa ka ujung-ujung percaya tapi harus segera akuratna seperti kumaha supaya orang tidak terjebak dengan persoalan yang juga tidak diketahui. Dipanggillah Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Mu'adz, bener anjeun bieu dina rakaat kahiji sabada Fatihah maca surah Al-Baqarah kan tenan baginda Rasul. Rakaat kedua maca surah An-Nisa kan tenan baginda Rasul. Di dinya Rasul nu diambek Rasul saat lain makmum ternyata Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Mu'adz, anta munafir, engkau yang mengakibatkan orang lain kabur dari ibadah. Selalu Sayyidina Mu'adz bin Jabal, kela orang salah naon. Padahal orang maca Quran surah Al-Baqarah sakitu alusna panjang. Padahal orang maca surah An-Nisa sakitu saena, tapi orang dianggap ku baginda Rasul zaman mata kabur ngakibatkeun kabur tina ibadah. Saul baginda Rasul, Mu'adz anjeun salat boro-boro maca Quran surah Al-Baqarah satamatan, maca surah An-Nisa satamatan, sanajan anjeun keur salat maca Quran satamatan salena 30 juz, kuring percaya anjeun mampu ngalaksanakeunana, tapi ingat lamun keur salat berjamaah tingali kondisi makmum lantaran makmum beda-beda kemampuanna. Aya nu sehat, aya nu sehat, aya nu jagjag, aya nu teu jagjag, aya nu gaduh pada melan, aya nu keunguan pada melan salat heula. Singkat dirinya dicarios dengan bahwa salat berjamaah ulah lillah. Maka abdi ngaji ayeuna moal lillah. Awe. Hadirin sadayana dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Urang sadayana biasa muwajahah dina acara kalian pisan muliana di mana dina sasi Rajab ieu salah sarios dina karyana kitab nyaeta Al-Ghaniyah bahwa Rajab itu aya 3 huruf nu aya dina bulan Rajab. Hiji huruf Ra, nomor kedua huruf Jim, nomor katilunya huruf Ba. Rajab, Ra, Jim, Ba. Dina kitab Al-Ghaniyah itu diartikeun maknana beda-beda. Aya nu ngahartoskeun maknana rahmatullah, bulan Rajab sebagai rahmati Allah. Bagaimana tidak menjadi rahmat sementara Allah mewajibkan sholat 5 waktu di bulan Rajab. Rahmat karena di Allah Subhanahu wa taala supaya orang rebo ku pahala.
Nomor kedua na jinjir mullah kebebasan di Allah Subhanahu wa taala. Rajab, Sya'ban, Ramadan eta mangrupikeun bulan kebebasan di Allah, manusia dibebaskeun tina dosa, tina belenggu setan, salama eta manusia boga rasa dina dirina hayang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala, maca istighfar jeung tobat ka Allah Subhanahu wa taala, ku Allah dihampura kebebasan di Allah. Nomor katiluna nyaeta naon bakna birrullah, jadi usul ka Allah Subhanahu wa taala nyieun kahadean ngalaksanakeun amal-amal nu sae di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yakin termasuk ieu peringatan Rajaban oge kasayan ti sadaya warga ti para pamuda supados terlaksanana peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad. Aya di makna an-rohna Rasulullah jinna Jibril bakna buruk terang buruk santri yang Sokrates tiga makhluk Allah yang sangat spesial, tilu makhluk Allah nu kalitan pisan mulyana, raja-raja makhluk Allah bersatu padu di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj kanjeng Nabi besar Muhammad Rasulullah. Malaikat Jibril termasuk buruk kendaraan nu teu pernah ditunggangi ku lain kecuali ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdi berangkat di Mangkubumi, di Raja-Macan, di Cipari, di Mangkubumi, di Cikalang. Jarak di Mangkubumi ke Cikalang teh dihitung kali itu jaraknya moal jauh beda seperti video kali itu. Jaraknya teh. Jadi dihitung kali itu jaraknya teh jauh beda seperti video kali itu. Terus mau bisa kurang pasti sakitu. Angkat di Mangkubumi, di Cipari ke Cikalang. Lamun naik buruk Muhammad menit aja. Hari itu kumaha aku jelas berbeda. Di rumah Allah khusus spesial ngahiji sadayana dina peristiwa nabi tugas di Allah Subhanahu wa taala. Sok aya ngarioskeun bahwa salat teh oleh-oleh dina Rajaban. Salat teh oleh-oleh dina Isra Mi'raj. Ceuk abdi malayu oleh-oleh. Naon sababna ari oleh-oleh mah bisa didahar bisa henteu. Dua ari oleh-oleh mah bisa dipakai bisa jadi pajangan. Ari oleh-oleh mah bisa jadi bisa jadikeun deui ka batur. Tapi tugas di Allah Subhanahu wa taala, ari tugas mah da teu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijajak ku malaikat Jibril. Beda jeung urang, bapak, ibu, sahabat di dieu tokoh angkat ka mana-mana moal dijajak ku malaikat. Ari di babaturanna. Sementara posisinya oge kedudukan dia terus beda. Saha ari malaikat abidullahi ta'ala la yusafuna bi dhukuratin wala bi unusatin wala isalamun syahwatun wala nafsun wala abun wala ummun wala ya'suna Allah ma amaruhum wa yaqaluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Malaikat hamba Allah nu teu kasifatan ku sifat lalaki, teu kasifatan ku sifat awewe, teu ngagaduhan nafsu, teu ngagaduhan sahabat, teu ngagaduhan ibu, teu ngagaduhan bapak. Tara maksiat ka Allah saali oge, melainkan wa yaqaluna ma yu'maru selalu melaksanakan perintah Allah. Apapun itu perintahnya ku para malaikat dilaksanakeun tara nolaksana sekali. Kebiasaannya apa? Malaikat kebiasaannya pada melanana yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Malaikat selalu membacakan tasbih malam dan siang tidak pernah berhenti. Kapan beda jeung urang? Ari urang mah yaquluna al-laila wan nahara la yafturun. Barang lebo penting urang teu ari urang barang hakang heler poe di isu gudang sare nepikeun karek sare barang hakang barang tua heler teu disundenge geusnya gorengan surabi teu datang ka beurangnakeun neangan sangu rada beurang kana baso leuwih beurang di ayam rek hees sebelah di hakang teh pae yaquluna laila wan nahara yaqulun tuang urang teu eureun tak katingali ieu biasa
diingat eta manusia beda jeung malaikat yusabbihuna laila wan nahara la yaqulun manusia yanamuna laila wan nahara la yaqulun es peningguran deureun yal'abuna laila wan nahara la yaqulun nabi wae ulin peningguran deureun dikurangan sare nepi ke karek sare kapan mau rek kafe heunteu sok bahkan santi zaman kiwari kamu baheula mah santi dari kulon dari gireun teh matang kitab ayeuna mah kapan gireun teh handset HP beda jelas isuk-isuk geus nonton bulan tuh nepi ke sore ibu-ibu sibuk kompak nonton Suara Hati Istri nu jauh pasti geus fitnah teh ku menangis jebule gawe naon poe terus geus moal jauh da katebak eta film Suara Hati Istri teh naon katebakna pasti nu di pojokeun lalaki dina penghujung filmna geus moal jauh eta lalakina salakina katabrak ku mobil kolpak mun teu katabrak ku mobil kolpak nabrak kana tangkal mahoni geus moal jauh eta kitu we pasti modalna geus untuk modal sakluk eta ampun da anger penasaran nonton kene wae ieu ari artis mah meunang duit ari nontonna sok hiji pamajikan pas era coba aing tuh jadi salaki montong siga itu artis mah meunang duit teh mah ada pas era di mah matak beda dengan jajalna oge malah nikah naik kana kendaraan beda kendaraan jeung manusia naon kendaraan buruk naon ari buruk dunal bagli wa fawqal khimari yadhu khatwahu an inda aqsa tarfihi buruk teh sahangapeun digol saluhureun hem khimar warnana bodas lengkahna buruk satungtung paningali socakna sakali ngalengkah satungtung pangdeuleuhna kapan urang ngalengkah paling 50 cm dina jauhna 1 meter di bawah 1,5 meter teh langsung egang ari buruk sakali ngalengkahna satungtung paningali socakna lamun urang umpamana ningali ti dieu ka Gunung Galunggung katingali bentuk Gunung Galunggung sakali ngalengkah sakitu abi angkat timang kumumi ka Cikalang naik kana buruk damel katilan langsung sambil menit ancam sencak geus dicen dari hareup da kulantaran kendaraan beda kapan urang can ditilang can banditu can dijaliko can bea bensin geus kabeurit we can lampu merah geus tuh itulah bedana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dijajal lagi ku kendaraan itu pernah ditunggangi ku para nabi sejen kecuali ku kanjeng Nabi Muhammad. Maka ulah heran ketika Rasul turun tina Isra Mi'raj, rengsek tina Isra Mi'raj, banyak orang pada saat itu di zaman Rasul tidak percaya atas peristiwa Isra Mi'raj. Namun sebabna lantaran ngan saukun mudahna ku akal tanpa bareng ku ilmu. Ai di udahna ku akal bareng ku ilmu kaharti teu jauh-jauh lah ku kendaraan aja geus beda jeung urang sakali ngalengkeun aja geus beda jeung urang nya kaharti pisan logis pisan ngaras gitu hayu katingali lamun dikudagna ku akal urang mah kawayang eta naik ka langit ti magrib balik subuh ieu kumaha naik oke pertama boboh wah geus ka mana meuni we ngecaprakna teh geus ka mana meuni we ngahartikeun aku ulah diakur Rasul di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa berangkat kunaon di Masjidil Haram heula seirama dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam karyanya Syekh Ahmad Al-Hasimi urutan hadis ke-368 awwalu masjidin wudi'a fil ardi al-Masjidil Haram tsumma Masjidil Aqsa pertama yang dibangun adalah Masjidil Haram lalu Masjidil Aqsa maka berangkatna minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Jadi dina tartibul kalam ayat Quran nanti geus ngahartikeun geus boga makna nu kalina bisa istimewa. Rengse didinya naik ka langit ka hiji disambut ku Nabi Adam alaihi salatu wasalam di langit ka hiji. Dina urutan hadis 448 itu diceritakan sejarah singkat Isra Mi'raj. Riwayatnya Syaikhoni
Itu diceritakan sejarah singkat. Naik ke langit ke hiji disambut ku Nabi Adam alaihi salatu wassalam, marhaban bin Nabi Shalih. Naik ke langit kedua disambut ku Nabi Yahya Nabi Isa, marhaban bin Nabi Shalih. Naik ke langit ketiga disambut ku Nabi Yusuf, kala yang sambutan marhaban bin Nabi Shalih. Naik ke langit keempat disambut ku Nabi Idris, kala yang sambutan marhaban bin Nabi Shalih. Naik ke langit kelima disambut ku Nabi Harun, marhaban bin Nabi Shalih. Naik ke langit ke-6 disambut ku Nabi Musa, marhaban bin Nabi Shalih. Sadayana Rasul disambut ku para nabi setiap tingkatan langit, kala yang sambutan marhaban bin Nabi Shalih. Begitu di langit ke-6 Nabi Musa nangis. Pas Nabi Musa nangis ditaros malaikat Jibril. Ya Musa, kunaon anjeun make nangis? Tingali batur maka sumpingan ku bagi Rasul teh bunga, ari anjeun naron ceuri. Kudu lagi bunga ada tangan ku Rasul teh. Nabi Musa awal Jibril kuring nangis, kuring ceuri kasumpingan ku bagi Rasul lain berarti kuring teu bunga, tapi bakating ku bunga. Kuring tepang sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuring kasumpingan ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Musa wae nu kedukaan sebagai nabi ketika tepang sang Kanjeng Nabi Muhammad dugikeun ka nangis. Nabi Musa nangis kasumpingan ku Kanjeng Nabi Muhammad, tepang sang Kanjeng Nabi Muhammad, mana komo urang anu luhur ngasigar kieu, waragan ngasigar kieu, tepang sareng Kanjeng Nabi. Ya Allah, dia kan bahagia na kabayang. Mata kunaon ispaklana Gusti, mugi ngapaantan ka abdi sadayana. Mugi Gusti maparingan sapaatur maka abdi sadayana. Nabi Musa alaihi salatu wasallam oge dibikeun ka nangis bakat hubungan mana komo urang zaman nu biasa. Nu kadua Nabi Musa, Jibril kunaon kuring pangaceuri. Sabada kuring tepang sareng Kanjeng Nabi Muhammad, nu kadua kuring teh izin ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izin kunaon anjeun Musa? Jibril rek teu era kumaha kuring tepang jeung Kanjeng Nabi Muhammad. Kuring ku Allah diutus leuwih ti heula daripada Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi yadkhulul jannata min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aksaru liman yadkhulul jannata min ummati. Tapi loba keri umat Kanjeng Nabi Muhammad nu asup ka surga ketimbang umat kami. Nabi Musa nga'ikrarkeun hadapan malaikat Jibril seueur keneh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu leuweut ka sawarga daripada umat anjeunna nalira. Maka kurang teh kudu bangga jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Kudu bangga da pangseuleur-seuleur leuweut ka sawarga teh umat Kanjeng Nabi. Eta teh diucapkeun diikrarkeun ku Nabi Musa di hadapan malaikat Jibril. Numeri urang teh kabungah teh janten umat Kanjeng Nabi Muhammad teh wah luar biasa. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Beres langit ka-6 naik ke langit ka-7. Di langit ke-7 Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disambut ku Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bagaimana sambutan Nabi Ibrahim? Marhaban bin Nabi Shalih wal ibni Shalih. Di langit ka-1 tamat dugi ka langit ka-7 dalapan nabi. Ongko 7 langit tapi dalapan nabi. Kali langit ka-2 2 nabi, Nabi Yahya, Nabi Isa. Sadayana nyambut Kanjeng Nabi ku sambutan marhaban bin Nabi Shalih. Sadaya para nabi mengakui atas kesalehan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beres langit ka-7 Rasul naik ke Sidratil Muntaha, naik ke Baitul Ma'mur, kalanya disambut ku malaikat, bari eta malaikat nyanda tilu wadah. Nu tilu wadah eta eusina beda-beda. Hiji bi'ina'in min khamrin. Rasul disayuhikeun hiji bi'ina'in min khamrin. 2 wa bi'ina'in min labanin. 3 wa bi'ina'in min
caya susu. Maka ini Subhanallah. Ala Yasin. Nu katilu biinain min asalin wadah nu eusina cai madu. Itu diriwayatkan Sahih Muslim. Itu diriwayatkan di nomor hadis 448. Jelas Pak. Nu tilu wadah disebutkeun ka baginda Rasul, begitu disebutkeun ka baginda Rasul, fa akhadha Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ina'in min laban. Rasul tina nu tilu wadah eta nyanda kana hiji wadah nu mana eta wadah beusina cai susu. Mantap cocok rajaban bisa dikeun cai. Bina min aqua bina min laban. Allah dia kan hebat Kanjeng Nabi disebut. Begitu nyanda kana wadah beusina cai susu, eta Kanjeng Nabi Muhammad tumaros ka malaikat Jibril, ya Jibril, naon ieu isyaratna kuring disayohikeun ti wadah, tapi kuring nyanda kana wadah beusina cai susu kieu teh naon isyaratna? Malaikat Jibril ngawalan Muhammad, anjeun nyanda kana wadah beusina cai susu eta teh ngisyaratkeun bahwa agama jeung ajaran nu dipake nu diamalkeun ku anjeun malupikeun ajaran anu bersih, ajaran anu suci di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inna dina indallahil Islam. Tak diragukeun deui. Rek sadirinya disambut ku Allah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasulullah dijamin surgana. Langsung Allah Subhanahu wa taala nyambutna ari kaslametan eta muga tetep ka anjeun hei menjadi nabiullah. Ari rahmatna Allah eta mugi ka anjeun hei menjadi nabiullah. Ari kaberkahan Allah eta muga tetep ka anjeun hei menjadi nabiullah. Seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijamin surgana. Sakitu geus dijamin surgana, tara pernah ninggalkeun salat, tara pernah ninggalkeun ngaji. Padahal saya jaminan ari urang mah jaminan surga can aya, salat ulang betul. Jaminan surga can aya, ngaji ulang betul. Daras itu jeung urang mah jaminan surgana kakarek oge siga gitu. Siga pisur siga ahli kakarek siga. Ngamin lain maka disebut siga. Da urang teh apa? Awakna mah ke di masjid, awakna mah ke di pengajian. Wah pikirna mah ke di ape? Daras itu sholatnya 4 rakaat, sholatnya 3 rakaat, sholatnya 2 rakaat. Wah pikirna ke di mana wae? Cicing ke di masjid, cicing ke di madrasah, cicing ke di pengajian. Wah si ibu itu matas di pengajian. Ahli surga ceuk saha? Bawa ke waktu ngaji teh pagi gigir jeung gigireun. Bapak pagi gigir jeung balana. Begitu pagi gigir papolong-polong terus seuli balana. Nah hatena teh apa? Buan hatena mah neuleun si goblok. Teu apal kana urusan hati harus teu. Mungkin katingali dasar tapi dina hatina goreng ka batur. Anggeana saya buah hatina awon ka batur. Laras itu. Tuh, jauh kene urang teh di surga oge kakarek siga. Tapi dah hayang urang teh jadi ahli naon? Surga. Karena kami kapal satu kita yang jadi ahli surga. Nah, diemukan. Dina salah sawios Khosyah Bajuri itu dicayoskan tentang kedudukan surga, kedudukan ikhlas. Karena kadang-kadang orang ibadah niatnya tujuannya beda-beda. Didinya disangkeun hiji ari ikhlas aya tingkatan upang luhurna, 2 anu pertengahan, 3 ikhlas upang handap-handapna. Pribados teu tiasa ngadite anjeun mah ikhlasna nu tengah-tengah. Anjeun ikhlasna nu panghandapna. Pribados teu biasa ngadite kantun kurang ayeuna lenyempan sasangan posisi kurang dina ikhlas tingkatan mana. Tingkatan anu paluhurna mana? Aya bala amalan sholihan liwajhillahi ta'ala mutlaq. Ngalaksanakeun perintah Allah, ngalakukeun amal sae lillahi ta'ala mutlaq. Ari mutlaqnya tanpa dibatasi, tos mutlaq Allah Subhanahu wa taala. Eta ikhlas nu paling tinggi. Cek bapak, cek ibu,
Jarang ngacarinya pas ngaca. Cek bapak cari lagi kosong itu udah pulang ke sholat. Soli ada duri ada rokaat satu apa ada kita tuh lagi karena dari kata waktu jaga nawa itu aku kerja zakat al fikri fardhu lillahi ta'ala berarti karena dua ayat malah amalan solihan roja lisawabi ail jannah wa harban lil iqabi ailina ayat ijama ngalaksanakeun amal soleh tapi ku ngalaksanakeun amal soleh nate karena hayang surga jeung sieun ku neraka. Ibu kunaon kapangaosan abi jangan ahli surga. Bapak kunaon pangadaek salat abi sieun neraka lamun teu salatna. Pertarosanana ahli surga jeung neraka makhluk Allah sanes. Makhluk surga jeung neraka makhluk ciptaan saha? Allah. Lamun urang salat karena hayang surga jeung sieun neraka naon bedana urang ibadah karena makhluk. Beres gitu. Ayat malah amalan solihan lil hajati ngalaksanakeun amal hade ngalaksanakeun amal soleh tapi karena boga pangabutuh. Contoh kakiroati suratil waqiati wa sholati duha lil gina daek maca surah waqiah daek salat duha tapi tujuanna hayang beunghang. Kunaon make salat duha aya maka tingali moal poe ka tingali salat duha usaha keur bangkar euy. Kunaon rajin make maca surah waqiah alah keur jangar aya bisnis aing kasih corona. Biur dan sholat duha we ayeuna mah sugane dilancarkeun deui. Tungtung sholat duha teh kana hayang beunghang. Begitu sholat duha geus sabulan beunghang teu keneh. Begitu sholat duha geus sabulan dilaksanakeun usaha can maju keneh wae. Nu disalahkeun naon? Jadi sholat duha goblok beli sholat duha itu mental. Jadi nyalahkeun sholat naon we? Sholat duha berarti lamun diposisikeun hiji jaman ibadah karena Allah, dua jaman ibadah karena hayang surga, tilu jaman ibadah karena boga pangabutuh. Tinggal didikte diri urang masing-masing teu kudu ngadikte batur da teu apal urusan hatena. Urang dina posisi mana ieu? Geuningan urang teh loba pangabutuh we. Panghandapna. Wah, mun dina jaringan pangkedna ka surga teh. Telat ka surga teh. Tapi lamun porji geus teh ka surga teh. Eta di antawisna. Jadi terus berbeda. Reksa dirinya Allah kanjeng Nabi Muhammad SAW ngawal assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Hari keselamatan kita mengatakan kami abdi sadayana wa ala ibadillahi sholihin sareng kami hamba-hamba Gusti nu saleh jalma nu saleh geus didoakeun ku kanjeng Nabi Muhammad di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kasalamatan muga tetap ka abdi sadayana oge ka jami-jami anu saleh nu mawi insyaallah jami nu saleh mah janten ahli surga kening syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu namanya cirina sok melaksanakeun perintah Allah. Mudah-mudahan ieu acara oge bagian dari wasilah urang kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Eta niatan lillahi kalimatillahi ta'ala karatikeun ngamamurkeun ngabungkeun agama Allah Subhanahu wa taala, syariat Allah Subhanahu wa taala. Reksa dirinya tsumma qulida alayya khamsuna salatan kulla yaum. Teras dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah mardukeun dipardukeunana salat 5 waktu kakuring 50 waktu kakuring kanjeng Nabi Muhammad setiap hari. Makanya disampaikan ku Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Hadrami nyarahan dina karyana Syekh Muhammad Sa'id bin Ba'isni Al-Hadrami didinya dicarioskeun kan wa syuri'at lailatul isra'i salat 5 waktu teh dipardukeunana disyariatkeunana dina wengian Isra Mi'raj. Berbeda sareng salat Jumat. Lamun salat Jumat mah fi yaumiha dina siana. Tapi lamun salat anu 5 waktu urang diamalkeun ayeuna nyaeta disyariatkeunana dina waktu Isra Mi'raj. Min ghairi wasitati wahyin tanpa pelantara wahyu langsung di Allah ka kanjeng Nabi Muhammad walam yusarik hati dalika syai'un min wajibati syar'iyah bari dina wengian Isra Mi'raj ngan ngumpul salat fardu nu dipardukeun disyariatkeun tanpa aya menyarangan
tantang salangan kuring padu ke disayang karena kewajiban sanesna wungkul salat lima waktu nu urang diamalkeun aya wasumian salatan listimari amala doa pangna urang aya ibadah di ngaranna salat karena eta salat turun kana doa namun pananggurukan doa hayang naon urang di dunia aya dina salat hoyong naon urang di dunia aya dina salat hayang digampangkeun rezeki aya dina keur salat wae hayang dijembarkeun manah aya keur salat hayang dihampura ku Allah aya keur salat hayang dicagerkeun ku Allah aya keur salat hayang menangkannya hati Allah aya keur Rabbi firli warhamni wadkurni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini aya sadayana keuna tepan atuh lamun kitu mah tinggal beres sarwe salatna lereskeun salatna supaya dikabul ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu beres nabi tugas di Allah turun ke langit ke-7 pamitan ka Nabi Ibrahim, turun ke langit ke-6 pamitan ka Nabi Musa, begitu balik turun ke langit ke-5 Nabi Muhammad SAW disauran ku Nabi Musa, ya Musa, ya Muhammad, ieu tabirlah Muhammad antusan segenap antosan aya naon abdi bade tumaros ka anjeun ma umirta ba'da lillahi ta'ala anjeun geus tepangsan Allah naon diparentahkeun ku Allah ka anjeun sabada anjeun tepangsan Allah Subhanahu wa ta'ala saur Nabi Musa kangjeng Nabi Muhammad ngawala ya Musa umirtu bi khamsina sholatan kulla yaum kuring ku Allah diparentah salat 50 waktu setiap hari aya nu ngariwayatkeun 50 kali aya aya nu ngariwayatkeun 50 waktu aya saur kangjeng Nabi Muhammad atuh ayeuna lamun dihartian ku 50 waktu kabayang mah salat 5 waktu aya geus loba ditinggalkeun kabayang 50 waktu wah oke loba we dosa teh nya harus teh lamun ayeuna satu di Cikarang sabaraha jam hah yo ada telat sih bingung sampai 24 jam saingan sawi kabayang lamun salat 50 waktu teu dirobah 24 jam dibagi 25 dibagi 50 berarti dibagi setengah kira langkung sekitar 25 menit aja 25 menit kurang sholat 25 menit sekali sholat hari sekali melaksanakan sholat taruh kurang dicanak 5 menit umpamanya dah tapi mah tos korji cenah tepana pelataran tos korji tepana jadi 5 menit 2 menit direse umpamanya lamun sholat enak dicanak 5 menit atau 10 menit atau dicanak tepan sholat 10 menit acan persiapan jam sholatnya bebersih susu cina yang sanes kantena dugi karengse umpamanya 3 menit direk sholat tapi kadek sholatnya umpamanya 15 menit berarti ngumpul 10 menit aya waktu jam yang sekeras kabayang tuh jam digawe-gawe acan kakak reki madungkeun motor Allahu Akbar terus deui maka nu karunya panganten anyar kakak reki marosotkeun celana Allahu Akbar jadi dibae udah atuh kabayang 50 waktu ya Allah biar kali cacat 5 waktu bagi urang kapanan Gusti Allah we kayak biasa salat maghrib jeung subuh asuh mah jarang gitu maghrib ngumpul kena loba jarang kalau subuh Isa geus teu turun lamun 50 waktu Nabi Musa kawan Muhammad inna ummataka la tastati'u bi khamsina sholatan kulla yaum umat anjeun moal sanggup ngalaksanakeun 50 waktu ku 5 waktu geus babablang dugikeun ka Rasul terus tunjukkan ka Allah Subhanahu wa ta'ala riwayat kahiji nu nyarioskeun tunjukkan Rasul salapan wangsulan geuningan salapan wangsulan naik kahiji jana dikurangan 5 naik kadua dikurangan 5 dugikeun ka 5 tinggal ayeuna mah 50 we dikurangi 45 sakali wangsul ayeuna 5 berarti kan salapan wangsulan ayeuna nu ngariwayatkeun lamun dina karyana Si Ahmad Al-Hasimi mah 5 wangsulan nu kahiji 10 nu kadua 10 nu katilu 10 nu kaopat 10 nu kalimana 5 bisa jadi 5
baik karena hoyongan bisikeun jeung ningali karena kemampuan manusia. Bisi teu kuateun, bisi teu mampuan. Diberes sholat 4 rakaat komo ke waktu tarawih. Diberes imam rada lila saeutik. Bedul isuk nanti datang surat kaleng. Montong dipakai imamna FG. Beres wa imam al-ikhlas. Qul huwallahu ahad. Gak langsung yuk imam teh porci imam. Kira 30 Mbps kecepatan oke. Ku bakal derek. Oh jadi Mekah mah tingalikeun lila atuh di akurkeun di Mekah. Dan jangan mangkat haji jeung mangkat umroh geus mikiran usaha nu aya pikiran ibadah di tanah suci. Maka masih ngepikeun kabacaan nalila oge santuy teh lain demo. Beda jeung kurang leres itu. Sok di Mekah mah bacaan sakitu paranjang ge tenang we sudah demo eueuh. Salat saja bacaan panjang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ajaran kan tarawih sekali, ajaran imam baca surah Yasin. Begitu imam bersolat dari imam. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Makmum. Yasin. Lila diuk dari yang punya main ludo. Wah, disuruh biar 2 batang karena nyukuran ke daerah di sawean. Nyokor kawan geus biar 2 batang, geus geuning karek beres. Kalau kangen tuh, jalan tuh. Tak dialima alhamdulillah salat tarawih Pak. Salat tarawih teh Pak unggal hari setiap hari terus menjadikan kana teh berada dalam kemajuan. Hari kahiji 4 jajah, kaduana mah 2 jajah. Ketika maju di wae jadi jajah. Berada dalam kemajuan. Nah itu beda tuh Pak. Ya Allah biarkan sholat 5 waktu dikasih ke orang sadaya. Jadi bulan teh kakarek siga ngumpul geuningan siga nu bener sholat. Di beureum-beureum jangan ngomong dese ka ieu. Di beureum-beureum anger kabayang adira jeung kepi. Ampun kalau lihat geus beda. Beda nanti wae dina salat berbeda dengan soal dengan ibadah-ibadah yang ditakukan ku Allah mulai. Mana salat na dipanggil na oge ibadah. Puasa, zakat, haji nu saneskanna tapi perba salat kuatan. Naon ari adan Syekh Muhammad Sa'id bin Baqisni anjeunna ngangkeun zikrun mahsusun maglubun lil maktuba wa qaumu bil lughatil arabiyyah. Ari adan teh dikir-dikir nu geus ditantukeun alias teu bisa dirobah. Geus kitu we dinasna. Geus kitu we kalimatna sudah bisa diganggu juga dirobah. Umpamana seperti cikalan atau ada teh bosan Allahu akbar wa hamdulillah. Yang diganti itu bisa anger gitu. Allahu akbar kan gitu. Sudah bisa dirobah seperti cikalan atau ngajaran dari tinggi Allahu akbar oh tidak bisa. Tidak bisa. Enggak saya gitu. Rasulullah ganggu dari nas lagi naon gitu. Maklubun lil maktubah disuruh bikin ngalaksanakeun salat fardu. Maka lamun ada ngajar salat fardu sudah salat duha ada heula.
tahajud ada gelap hante kalau sholat zuhur asar maghrib isya subuh ada gelap ada maktubul lil maktubah wa qawluhu bil lughatil arabiyyah ku bahasa Arab ada teu bisa diterjemahkeun ku lain ku saurang teu bisa we cikalang sampai salam urang ada teh mereka muka izin Allahu akbar bagaimana itu Allahu akbar gak bisa sorangan ke tengah-tengah urun misalnya batuk atau tiba-tiba pingsan terus diganti pulang terus kebalikan dulu di awal atau lagi terus aku jenggur bahkan gak ini udah ngira kowe hebatnya dan maka dibilang eno ada yang kena orang gimana sok eno ada nih bukan sudah PU sok sepuh sok kurang kali ya sendiri nggak jawabnya kan kurang kali sok kolot sok budak budak kayak kolot gitu ya yang kesel kurang coba tengah-tengah narik budak yang bis kolot gitu kalau dicoba tengah-tengah ku budak yang ges untuk tapi mengajarkan pemuda kemarin karena ini cerita ayat pemuda mengapun ternyata sudah pemuda kayak sama sapu kue pemuda itu bahasa itu apa kan gus kasar kebun binatang ini kalian jadi melihat air sirah goblok gitu kunana itu oh tiga itu sudah punya si bagong kan gitu terus apa pernah bagong anjing baru goblok sadaya air ininya namanya terus durian terus saya pernah ada jangan catat saya anjing bagong kan gue sesama kata bahasa lagi itu singkat cerita aku bawa lagi tadi menjahat guys mereka sesama kue gula bahasa gitu wae dan mereka kaya aku supaya itu bisa dicontohkan buat anak mana genti gerak rumah tuh anjing aing mah suka deui belum sampai nabi skin robah kumaha ada orang teu bisa robana teu ruqyah kumaha aing ruqyah ku sae mana-mana kali deui ya ruqyah ku adan juga ku adan kumaha sok ente ngajaran adan teh ruqyah Pak adan teh ruqyah Pak sok kieu aya nama jalma begitu lahir di adanan terus itu ngabangun bumi, syukuran bumi, setiap jurus, setiap kamar di A dan ngantunkeun di jero kubur di A ada teh eta teh ruqyah maka kalau anu gering we ruqyah insyaallah anggar ribu oh itu berobat mah kemana beli balen obat karena eta ruqyah teh emang ada teh ruqyah singkat cerita geus mari teu ngajaran bayang aing di Cikarang kadang lagi wasudi dulu itu geus sekian mengajaran geramaning kadang urang teh sok geumpul atuh daging geus ngajaran kadang geus urang diantur ka adanna beuteung ge urang lohor cenah kadang lah tapi badan kumaha urang kudu dibaturan heueuh sok urang dibaturan bener tah poe Senin di isu-isu teu daya kuning cicing di imah luar lohor jam 11 geus mangkat ka masjid cicing di hareupeun masjid kopi geus beak dua luar waktu salat hebat bener kan luar geus datang waktu salat ceuk baladan teh sok ayeuna bagian padang wayahna kapan ente teh di ruqyah sugan ka ada ayeuna wes cager tapi langsung serikeun moal begitu datang waktu adam kahareup ka mimbar di baladan ku baladan cicing main di dia orang mau kemana-mana bener mau sok orang itu ada apa Allahu Akbar anjing aing ada kita kabaran kayak makanya karena mi aku kada ke orang ini ada kayak gogo ruqyah tentunya maka kurang sholat sami eta teh ruqyah sholat teh maka kurang sholat sagala dibaca Allahu Akbar hareupeun kaisibu aing kalau aya aki-aki sholat make kaos sekali kaosna teh akur jeung kaos budakna jadi budak incuna teh gede awakna dipake ku akina begitu ke sholat Allahu Akbar dihareupeun aki-aki make kaos budak dia tulisan TKA, TPA, DTH cepuran aki-aki TKA aki-aki dunia kene
Mulai tak sekali kena depan mana, karena dirapihan pun kena. Yuk bedakan. Wa kamu bil batin Arabiyah, ku bahasa Arab dijawab dengan bahasa Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hauqalah aina sabadana hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Diterjemahkan atau dipakai bahasa itu lain. Tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku mana jawabnya? Aku. Kamu diterjemahkan ke Sunda di kumaha ya. Sementara diterjemahkan kata setiap daerah beda-beda bahasanya, beda-beda pelaganannya, beda-beda logatnya. Orang Sunda diterjemahkan ke Sunda. Orang Jakarta diterjemahkan ke bahasa Betawi Indonesia. Orang Betawi akur begitu beda-beda. Orang Jawa ku Jawa riwayat geus pabeuli. Hari Allah eta nu maha ageung nu maha ageung. Teh kumaha ngajawabna? Bahasa Jakarta geus riwayat bahasa Indonesia. Allah yang maha besar, Allah yang maha besar. Kalau orang Betawi lakam logatnya geus riwayat. Allah yang maha besar sekali. Ya. Anger bahasa sok papai ku bapak ku ibu ka daerah mana wae. Keliling dunia sadayana adan sami Allahu Akbar, Allahu pertanda di hadapan Allah semua manusia sama. Akur teu beda-beda. Wayahna. Kalau hayya 'alas shalah rek dikumaha? Diterjemahkeun di wae. Hayya 'alas shalah artinya hayu urang salat. Hayu urang salat. Oh, ku ibu jeung ku bapak nu di sawah dijawab jor tinggal. Cek santri makin dari ibadah aya opat. Hiji ibadah nyeri, dua ibadah hoream, tilu ibadah capek, opat ibadah munah. Mana ibadah nyeri disunatan? Cirina jelek. Disunatan sok cerita, ceri dan beri lain. Tapi senajan beri dan ibadah, daya kedai dilaksanakan syariat Nabi Ibrahim alaihissalam. Ayah ibadah mencapai mana haji jeung umroh, rek teu capek kumaha, can adaptasi cuaca antara Indonesia jeung mana Arab Saudi di kurang mah atuh dina panas sebagai paling 9 derajat. Tirisna kadang 9 derajat, terkadang di Arab Saudi panas terusnya. Maka teu heran kadang-kadang mau di tanah suci besok beli ka teu damang geuning. Dia ku adaptasi cuaca. Kalau kabayang dina haji, komo dina haji mah wala seluruh anggota tubuh, hate, lisan, awak, usik kabeh kana. Kunaon pernah usik? Kapan dina haji mah moal leupas dina tilu. Hiji leunhangan. Dua pekukurilingan. Tilu buah baledoga. Mana leuntangan saking kukurilingan tawaf, buah baledoga jumroh. Capek guys. Capek asli ya Allah. Aya deui ibadah nu hoream mana so hoream salat yang mulia asli. Aya nu tarhib subuh-subuh jam 3:30. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nusyur.
cek negara aing macan hees hees bismika Allahumma aya wa bismika ali dan 10 na Allah mata kadang-kadang sholat subuh teh jam 7 nya coba teh ada gula ada semut kok sholat duha pakai kunut jam 7 mau jadi kayu ampun Korea udah pantai opat ibadah ngeunah mana ibadah ngeunah nikah nikmat istuning aduh karasa haneut ngomong sama brojal bab sholat bab nikahan beda lagi bab cintaan beda lagi tunggu adat ari adat seluruh perintah dari Allah semuanya bertahap ke ujung sholat ke ujung langsung saklek 5 henteu tina 50 tuh bertahap di kalimat adan pun sama demikian ke ujung Allahu Akbar upami dina syar'i anak tolibin itu kan diceritakan sejarah adat sholat sababna Rasulullah SAW itu tugas di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul sempat berpikir kumaha ieu carana ngumpulkeun umat Islam ngabejaan umat Islam geus datang waktu sholat kumaha carana bingung tah harita Rasulullah SAW hayang ngabejaan jeung ngajak ka umat Islam pikeun ngalaksanakeun sholat didinya Rasul ngempelkeun para sahabat termasuk muhadir Sayyidina Umar bin Khattab dina eta kumpulan sadayana ngupikeun ka Rasulullah SAW termasuk Rasul memberikan peluang ka sareng para sahabat oge ka sareng hadir didinya kira-kira naon anu sae panggilan pikeun ngalaksanakeun salat naon anu sae Rasul ditawiskeun ka sareng cung ngacung saurang begitu ngacung saurang ka Rasulnya ya Rasulullah kumaha lamun cara ngabejaan bikin jamaah muslim ngalaksanakeun salat 5 waktu teh carana ku ngibarkeun bendera ceuk Rasul ulah sabab lain rek peperangan urang mah teu jadi kan mun ceuk urang ulah dari presnet atau urang teh itu pacaran nu kadua cung diwa ya Rasulullah kumaha lamun teh carana jangan ngumpul ke umat disampikeun ngalaksanakeun salat ngabejaan datang waktu salat teh carana nyaeta ku niung trompet saur Rasul ulah dan niung trompet teh eta teh kabiasaan panggilan ibadahna orang-orang Yahudi ngan kahade ulah setiap aya niung trompet disebut naon Yahudi karunya tukang trompet apa-apa di penjualan kepira atau karunya geus sok aya jualan dengan mainan puk sok aya gitu kabayang begitu puk sia Yahudi bodoh teu bisa dikaitkeun kana kitu setiap aya taruhan disebut naon Yahudi aya truk pusok nu gede ieu truk Yahudi guys Yahudi dulu dia teu bisa daoh kaitan jeung ibadah pangdikaitkeun jeung ibadah teh orang Yahudi di mana rek ibadahna dipanggilna ku tarompet. Jadi lamun tarompet dijadikeun jalan pikeun ngalaksanakeun ibadah umat Islam eta teu meunang. Ari dua di luar jeung ibadah mah teu samios-mios guys. Teu naon-naon. Sok jualan tarompet naon mangga teh teu. Atuh eta pilih oge aku jeung tarompet rek kumaha main bola. Priet ya wis bola. Teu bisa. Teu bisa. Beres dirinya luka kieu gacung di ya Rasulullah kumaha lamun carana nya eta kunakol gentak terang gentak lonceng kumaha lamun cara kunakol lonceng maka kadang-kadang aya lamun tema di tempat-tempat kebaktian sok aya tong kata repe ibadah kebaktian orang Nasrani teh kitu jadi panggilan ibadahna kunakol gentak nakol lonceng tapi kahade urang kula setiap menakol lonceng disebut naon Nasrani soalnya tukang Nasrani paling eta kakek reng siapa Nasrani sebenarnya tuh bisa gimana kamu nakol kunta disebut naon Nasrani itu tukang es Nasrani mana
jampikeun ngabejaan umat Islam melaksanakeun salat jeung Rasul ulah dan eta kebiasaan ibadahna panggilan ibadahna orang-orang Majusi. Maka orang Majusi mah nyembahna kana naon? Kana seueur. Dan ulah akur dikaitkeun deui orang Cikalang dulu kan disebut Majusi. Tuh karunya ibu-ibu keur meuleuh lauk Majusi ibu eta teh. Ka dapur diruna seueur maneh teu bisa dikaitkeun. Ya, teu bisa. Eta mah panggilan pikeun ibadah. Teu aya tah di dinya teh akhirna Sayyidina Umar bin Khattab ngaju, ya Rasulullah kumaha lamun panggilan pikeun umat Islam ngarejaan waktu melaksanakeun salat lima waktu teh carana nyaeta ku bacaan as-shalah. Rasul berpikir sejenak dan tiba-tiba Rasul merestui. Sayyidina Umar bin Khattab sepakat jeung pendapat anjeun. Geus panggilan salat pikeun umat Islam teh carana nyaeta ku bacaan as-shalah. Tah dirinya we sabagina Rasul Umar bejakeun ku anjeun ajarkeun ku anjeun ka Bilal kunaon pana Bilal mimpiwaran ku baginda Rasul lantaran kelebihan Bilal teh nyaeta hiji sorakna tarik Bilal nu kadua napasna panjang kunaon pana tarik supaya kakuping ku sadayana atuh ari lalauna mun maka kadenya tinggal salat aja as-shalah Bilalnya tarik as-shalah kencang luar biasa kan Bilal. Oh datang waktu sholat sebelum Allahu Akbar bertahap sadaya dipadukeun ku Allah teh bertahap ningali kana kondisi jeung ieu teh pertanda bahwa hidup manusia moal bisa lepas dina proses. Jangan begitu lahir langsung pengisan untuk soakeun atau indung naon. Wah bidani langsung kalabor atuh. Bingung kieu we. Ini dengan bikin tulisan beureum ngacan tah. Kabayang budak begitu lahir langsung bisa ngomong. Etik kumaha borojol. Bos kabur bidani. Bertahap terus itu proses nu dipadukeun ku Allah arak diharamkeun prosesna tilu suran. 3 kali arak pertama teh diharamkeun. Nu kadua diharamkeun di mana rek ngalaksanakeun salat. Nu katilu kakarep deui naon? Diharamkeun. Sayyidina Umar bin Khattab ngaleut arak, tapi tidak raka kunaon lantaran sebelum diharamkeun arak. Sebelum diharamkeun arak. Jadi maka jadi dosa acan diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tuluy we begitu rek netepan teu beunang disakotkeun ayeuna mah sama sekali teu bertahap. Rek sedidinya tiba-tiba Sayyidina Abdullah bin Zaid ngimpen. Saha Abdullah bin Zaid ngimpi. Dina impian Abdullah bin Zaid teh eta Abdullah bin Zaid nuju kulon dikurilingan ku hamba Allah dina impian teh. Anu langit acuk serba hejo, jubah hejo, udeng hejo, bari nyanyana lonceng nyanyana gengkak. Dina eta impena Abdullah bin Zaid tumaros eta hamba Allah. Hamba Allah. Eta nanaonan anjeun ngamawa gengkak, geus dibeulilah ku urang gengkakna, dibeulilah ku urang loncengna, saur Abdullah bin Zaid. Pok cek eta hamba Allah, jangan anjeun melelot meuli lonceng meuli. Saur Abdullah bin Zaid, jangan ngabejaan umat Islam pikeun salat. Cek eta hamba Allah dina impian Abdullah bin Zaid hayang apal kumaha carana nu hade pikeun ngabejaan umat Islam datang na waktu salat ngabejaan kana waktu salat pikeun ngalaksanakeun salat hayang apal anjeun saur Abdullah bin Zaid dina impianna kan tenang abdi hoyong kuningan kumaha carana ieu ku kuring rek dilejaan eta hamba Allah dina mimpina Abdullah bin Zaid mendekat ke Abdullah bin Zaid. Begitu mendekat ke Abdullah bin Zaid, eta hamba Allah ada. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sapuratina diajarkeun ka Abdullah bin Zaid ada. Tuh ada teh tina naon tah? Mimpi. Wahyuna lewat naon? Mimpi Abdullah bin Zaid. Begitu beres adang
eta hamba Allah mundur salengkah teras komat Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah jeung sakana. Tidinya poe dina fikih dibahas etika adan. Mana etika adan? Posisi adan jeung posisi komat beda. Mun adan di payun palba komat ulah dina tempat adan mundur salengkah ka pangkar saena. Nu kadua sholat adan sholat komat beda. Mana sholat adan mah tarik pisan, sholat komat mah rada di lamunan. Lamun keur waktu adan Allahu akbar mun keur waktu komat Allahu akbar eta teh etika. Mawi dina fikih dikupas tentang masalah etika ngalaksanakeun adan. Eta dianggap muslim. Eta Abdullah bin Zaid rewas gugah, begitu gugah langsung nepangan Rasul. Ya Rasulullah, naon anjeun Abdullah bin Zaid katingali siganu rewas, katingali siganu kaget, abdi ngimpen naon dijelaskeun ku Abdullah bin Zaid sakurati. Kasumpingan ku hamba Allah nu ngajarkeun ada ngajarkeun komat. Eta Rasul langsung Abdullah bin Zaid yakin naon diimpikeun ku anjeun eta mangrupikeun wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Detik ayeuna sangat ayeuna anjeun datang ka Bilal, ajarkeun Bilal pikeun ngalaksanakeun adan, pikeun ngumandangkeun adan. Abdullah bin Zaid ngajarkeun ka Bilal tentang adan nu kurang deuikeun ka ayeuna sok dilaksanakeun. Kakupingeun ku Sayyidina Umar bin Khattab, sementara tadi Sayyidina Umar bin Khattab teh naon bacaanana as-sholat, tapi palbah ngupingkeun imperan Abdullah bin Zaid langsung Sayyidina Umar bin Khattab nyangem Rasul yakin naon impian hasil impian mangrupikeun syariat Allah Subhanahu wa taala. Di dina mulai adan dikumandangkeun sakumaha sok dikumandangkeun di Cikala. Bilal adan dugi ka iraha adana Bilal dugikeun ka Rasul wafat. Begitu Rasul ngantunkeun, Rasul wafat, Bilal pensiun tina adan. Kunaon cenah pensiun? Teh Rasul, dalam kitu Bilal teh aya kapuji ku Rasul lain. Tapi setiap adan sabada wafat Rasul, Bilal adan pas macakeun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Bilal teh sok nangis ngaduduk teu biasa tatih deui. Ditaros Bilal kunaon anjeun adan make teu kamar. Geus asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tuluy anjeun ngaguguk ceurikeun deui abdi emut ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tos teu aya. Setiap adan Bilal sabada ngantunkeun Rasul can pernah tamat. Maka dirinya adan Bilal adan ke pensiun. Direk abdi moal adan deui. Dan tara tamat wae. Digentos usaha ku Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum dugi keras ka urang samedaya melaksanakeun adan. Tuh adan oge aya prosesna. Bahkan hasilna oge tina mimpi. Da beda atuh mimpina sahabat jeung mimpina urang, mimpina nabi jeung urang. Ari mimpina sahabat jeung Rasul mangrupikeun wahyu ti Allah, ari perkara urang budak-budak gurih. Beda dina mimpina oge. Terus gitu, terus beda kedudukanna oge. Nu mah bisa kitu. Ieu teh mangrupikeun hiji sejarah di mana rahmat Allah turun dina bulan Rajab. Nu aya urang ayeuna siarkeun ngalaksanakeun salat 5 waktu, ulah dikantunkeun salat 5 waktu, adan dikumandangkeun di mana-mana karena eta merupakan tugas di Allah Subhanahu wa taala. Nu bertahap prosesnya, terus bertahap supaya disesuaikan jeung kemampuan manusia nu aya di alam dunia. Mudah-mudahan ieu janten referensi pamager kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kapunten kasuhun moal lami-lami da teu ceuk tadi oge moal lillah. Bisi kalabur. Jadi ngomong kunaon pangna kalabur. Nopikeun kapoting teuing salat subuh kaburangan. Di mana-mana salat subuh kaburangan tabligh akbar. Ari ngomong tabligh akbar salat subuh kaburangan ke Pantera lain jadi fitnah betul. Hapunten kasuhun sadayana para pengguru, ka para kiai, ka para ajengan, bilih teh cariyosan pribados anu lepat, anu kacaletot, wajib dilereskeun, wajib diluruskeunana dan maning kabodohan pribados. Bilih aya keterangan anu leres pribados dan maning alugikeun tina sabda panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qaul ulama wal hukama dan maning diantara ngalugikeun tina kalam Allah Subhanahu wa taala.
hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Allahumma bi ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaturkan nuhun ka kersana Bapak Mabalik anu parantos ngadugikeun ilmuna ka urang sadayana. Mudah-mudahan naon bae ngadugikeun hubunganna sinajarkeun ilmu manfaat kami urang sadayana tiasa kapanah kuahna fi dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak hadirin hadirat sadayana hormatin singkuring kangge acara musalajenna nyaeta acara tutup urang tutup wae ieu pangaosan ku hamdalah sesorangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Salajengna singkuring di atas namina pambejaan acara yang kapunten tina samudaya kalepatan. Astaghfirukum wa istighfaru wa billahi hidayah wa taufiq wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak nih Mas ya. Enak kok ibu.